Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rusuluhu sodikul wa'dil amin. Allahumma atif kulubal alamina bi asriha alaya wa albisni qabulan bisalmahat alaya dia'un min bawari kinurihi alaya wajhi dia'un fa'abrokot walaha alaya wajhi dia'un fa'abrokot wakur rabbi angzilni mujala mubarakan wa anta khairul mujilin. Allahumma inni as'aluka bimu'jizatihi anta baniya hadal bina binaan kawiyan yasirun wasi'an sari'an mubarakan lana walidinika walinnasi ajmain. Amma ba'du wa ila sahil mu'allif wa ila jamil masyaihina wa ila haji laylatil qadar syaihina apa tata syarif Muhammad Zakaria wa ila rutin nabi wa nafa'a nabi ulumihim al-fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Mukarramun, ibu-ibu ahli pangaosan, anu sadayana kusim kuring dipihormat, serta mudah-mudahan urang sadaya kenging rahmatna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tipayun sumangga urang sasarengan deui ngahaturkeun puji sareng syukur kadat Allah Rabbul Alamin anu tangtosna telepas tina kudrat irodat ridho sareng inayah mantena tina injing iya urang sadaya dikeresapkeun deui nohonan sapalih kawajiban nyata kawajiban tolabul ilmi tangtosna doa sareng harapan urang sadaya mudah-mudahan kuwasilah urang ngariung di majlis ilmu urang sadaya sing ditambih-tambih ilmu napi ilmu manfaat dipaparinan kekuatan keimanan keyakinan kamaripatan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala serta mudah-mudahan kuwasilah urang ngariung di tempat pengajian urang sadaya sing diparanjangkeun yuswa kalayan sehat dihasilkeun pamaksadan anu ridho Allah dilancarkeun segala urusan
dibarokahkeun hirup sareng kahirupan oge mudah-mudahan marurang kali urang sing janten urang kali anu soleh sareng salihah. Salajengna shalawat salam mugi ditambih-tambihkeun ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng kasadaya ahli pamili kanjeng Nabi sadaya sahabat kanjeng Nabi tabi'in para pengikut kanjeng Nabi itba'i tabi'in ulama mutaqaddimin wal ulama ul mutaakhirin ulama salaf ulama khalaf tehilap tantosna urang sadaya selaku hamba Allah anu janten umat mantenna mudah-mudahan urang di dunya tiasa tamasuk nyepang pageuh kana ajaran mantenna ngalaksanakeun sadaya titahna nebihan cegahanana di akhirat jaga urang kagupai ku mantenna ti Mako Mahmud kaetang hamba anu mutabaah ka mantenna serta kapaparinan pertulungan syafaatun ma'amin ya rabbal alamin. Para ibu hadirin sadaya di pangaosan sumangga urang lajengkeun kana kajian urang masih dina surat Baqarah ayat ka 135 kamari parantos 133 sareng 134 dina kantun ayat 135. Bismillahirrahmanirrahim wa qulu kunu hudan au nasoro tahtadu kul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Manusia anu seueur dicariosinina Al-Qur'an nyaeta kelompok Yahudi sareng kelompok Nasrani. Dua-duanana Yahudi sareng Nasrani eta ngaku bener masing-masing kelompokna. Cek Nasrani anu alus golongan Nasrani, golongan Yahudi mah teu aya naon-naonna atos kemudian teruskeunnya. Terus cek Yahudi gitu dinya, cek Yahudi, Yahudi anu paling bener, Nasri mah teu aya naon-naonna. Jadi dua golongan eta selalu berpapasan pendapat sarua berbeda pendapat. Ibarin sadaya Nasrani jeung Yahudi lamun dina sifat manusia mah eta teh jalma anu keur kaeunteupan ku khotor saitoni jeung khotor nafsani. Yahudi tujuanana dunia unggul, teu mikiran urusan akhirat. Lamun ningali gambaran hewan anu nyontokkeun kana perjalanan Yahudi, hewan seperti babi. Ari babi awak jeung beuheung teh jeung huluna teu aya beuheungan cara anjingnya atau acara domba, lempeng we babi mah tina awakna kana huluna teh lempeng beuheungan. Sehingga lamun babi ayeuna hayang malik buru-buru manehna mah teu bisa ngalieuk. Lamun diudag ku anjing teh lamun hayang buru-buru malik ayeuna ngalawan ka anjing ditekankeun suku nu hareup sinang rem bujurna sina mangpeng ka tukang kan itu. Jadi teu bisa malik lalauna manehna mah. Ta sifat Yahudi dunia banyak sama sekali teu mikirkeun urusan ka akhiratan. Ari Nasrani, Nasrani sarua lamun cara kotor mah atau lamun cara najis mah seperti najis mugolado ngan seperti anjing. Ari anjing mah najis mugolado sarua jeung babi ngan bisa ngalieuk manehna mah. Artina Nasrani mah upami dina nafsu manehna keur karanjingan ku nafsu
nafsu amarah atau nafsu lawamah. Ayah nafsu lawamah soknya sakapeng nyacan karena kalakuan serangan ayah laum teh tina laum teh nyacan sakapeng manena sok senajan berbuat karena kagorengan maka sok ayah menoleh ke belakang. Aduh ayah teh bakal modar ya mungkin bakal diminta pertanggungjawaban ya ente ayah ngalaksanakan mah karena agama teh eta sifatna nasrani. Ibarin sadaya eta dua kelompok Yahudi sareng Nasrani terus ngolo jeung merapat ka orang-orang muslim. Ada orang-orang muslim baheula golongan saha? Golongan Nabi Ibrahim alaihis salam. Nah, si Yahudi terus ngakalan supaya muslim eta jadi Yahudi. Nasrani sarua deh ngakalan supaya muslim eta jadi Nasrani. Rupa-rupa caranya ada sebutkan sistem jepit kepitingnya. Nasrani teh hayang ngerestenkeun Indonesia khususnya hayang mengkristenkeun Pulau Jawa. Rupa-rupa cara ku cara dibere materinya. Lamun aya nu gering buru-buru kumanehna diperiksakeun dibayar kumanehna gratis. Kelamun aya jelema katingal di tatangga sebelah orang-orang muslim katingal dina ripuh bere sarimi sadus kitu nya. Bere bea 10 kilo. Nah, rupa-rupanya carana supaya manehna dianggap muslim teh loba anu pindah karena agama Nasrani sehingga terjadilah loba jelema anu perpindahan agama pindah ti Islam ka Nasrani atawa ka Yahudi. Kapungkur di kabupaten urang aya hiji daerah nya. Sekaligus eta mah sa RT 60 imah. 60 imah mendaftarkeun diri pindah ka agama Nasrani. Jeung RT-RT na eta mah nya pindah tina agama Islam kana agama Nasrani. Sanggeusna dipikir-pikir kumanehna merapat atawana bergaul jeung orang Islam ngomong melulu nya kitu nya cik manehna. Jadi eueuh buktina cenah. Tapi lamun ayeuna gaul jeung Nasrani mah tadi teh nya aya mere sarimi, aya mere beas, aya mere minyak tanah, aya mere gula kitu nya. Emere minyak sayur akhirnya tertarik hati-hati muslim ku kalakuan Nasrani anu seperti gitu. Dua-duana nawakulu kunu hudan cik Yahudi orang-orang muslim anjen kudu jadi Yahudi gerak cik Nasrani kuma au nasro au nasoro atau Nasrani cik Nasrani yugera orang jadi Nasrani tah tadu engke maneh menang pituduh ke anjen menang bantuan anjen menang pembelaan anjen menang bagian lamun anjen nuturkeun ka Yahudi atawana ka Nasrani. Ibarin sadaya ku jaman ayeuna lain Yahudi Nasrani aya namanya urang dihadapkeun ku Allah Ta'ala di tahun politik ieu dihadapkeun ku Allah Ta'ala kana tilu pilihan lain dua pilihan. Pilihan orang di antara calon-calon anu tilu eta kabeh eta anak-anak negeri anu terpilihnya anak negeri anu dipilih jadi calon pemimpin tinggal ge urang mana anu mirip-mirip sifatna ka Nasrani artina tepati peduli kana agama mana anu sifatna ka entepan kurada mirip-mirip ka Yahudi eta mah nemen pisan. Titah ngadoa kunut ge teu bisa. Titah maca Fatihah ge ucla acol teu puguh geuningnya. Nah eta urang kudu berpikir sorangan. Yahudi ngajak supaya jadi Yahudi urang. Nasrani ngajak supaya Nasrani. Tah dawuh Gusti Allah Ta'ala urang ngabogaan keteguhan sorangan. Urang ngabogaan pimpinan muslim saha Nabi Ibrahim. Kul bal milata Ibrahima hanifa. Tong diterima ajakan Yahudi, tong diterima ajakan Nasrani tetep teguh panger karena agama Nabi Ibrahim nyata agama Islam. Urang lain Yahudi di Nasrani urang mayeuna di hadapan teh kabeh ge muslim KTP-na kitu nya
ngan sapapadana ayana orang-orang baik ya, pilihan terbaik. Lantaran tadi tanya sering dicarioskeun lamun urang ayana kesalahan. Kesalahan milih dina waktuna dina waktuna milih urang ngan sadetik atawa setengah detik tik we kitu urangnya nyoblos. Itu tanggung jawabna 5 tahun. 5 tahun teh kalakuan jalma anu dipilih ku urang, lamun manehna bersifatkan Nasrani, bersifatkan Yahudi, artinya kurang pedulikan agama, memang tepat dibawuh acankan agama gitunya, urang bertanggung jawab. Segala kebijakan, segala keputusan anu ku eta pamimpin dijadikan keputusan, bari dolim temanehna, urang milu dora ka 5 tahun teh puguh-puguhnya. Batur jadi presiden, batur jadi bupati, batur jadi gubernur, anu baroga pangkat loba duit, urang milu dora kana malulu teu kabagian naon-naon. Itu keteguhan keimanan atau keyakinan muslim. Kul bal millata Ibrahim, sanajan diiming-iming segala bidang ku Yahudi atau ka Nasrani, tetep teguh milu kana agama lurus, hanipan. Agama hanif, agama anu lurus, ngajalankeun kana tugas-tugas Allah, tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terutak tentuna lamun urang di negara urang mah dalam keadaan koridor Islam eta di bawah aturan Pancasila. Tetap NKRI itu negara urang naon kitu teu bisa dilepaskan, teu bisa hartina dilalawarakeun lantaran ieu negara teh beunang ngawujudkeun orang-orang muslim saeutik orang-orang di luar muslimna. Anu ngajadikan undang-undang negara, ngajadikan ayeuna undang-undang Pancasila, undang-undang 45, ya orang-orang muslim, para kiai-kiai baheula kitunya, ngan saeutik orang orang luar muslimna mentalak mah ngan duaan anu harita rapat ngayakeun undang-undang negara. Nah, jadi urang geutnya ayeuna dihadap ke diuji ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, pek urang rek milih anu bersifat keun rada bau Nasrani, arek milih anu bangsa bauna bau Yahudi, atawana millata Ibrahim, rek milih jalma anu hanipan kitunya, anu nyah ka agama, nyah ka negara, nyah ka rakyat, nyah ka agama, cerdas dina otakna itunya, wawasanana arek ngamajukeun rakyat, ngamajukeun negara, ka agama penting atau ka agama perhatian, eta hanipan anu disebutkeun agama hanif, agama anu condong kana kebenaran. Ibarin sadaya sakedeung deui nya urang. Sakedeung deui waktu urang diuji ku ujian anu jiga duniawi, padahal tentuna hubunganana jeung ukhrawi, jeung urusan kaakhiratan. Lantaran naon bae diwakokeun ku urang, termasuk pilihan urang eta teh bakal diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Moal kitu urang memohon ka Gusti Allah Taala, muga-muga urang diarahkeun teh pilihan teh ka jalma anu tanggung jawab kana agama, tanggung jawab ka negara, nyah ka rakyatna kitu nya. Tata urang ngadoa ka Allah Taala. Ku doa anu di surat Isra, ibu bisa dibuka surat Isra ayat 80, wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli min ladunka sultanan nasiro. Ucapkeun ku anjeun Muhammad, Rabbi Allah, Pangeran abdi ngatur makhluk, adkhilni, muga Gusti ngasupkeun ka abdi, asal nama eta ayat teh asup tina syariat masuk ka golongan torikot anu bener, tina syariat kana torikot masuk ka golongan hakikat anu bener, engke kaluar di tina hakikat terus turunkeun di kana syariat anu bener. Turi ujungna waj'ali, muga ngajadikeun Gusti kabi miladun katimu Gusti sultanan nasiro, di paparinan pamimpin anu nulungan ka rakyat, nulungan ka negara, nulungan kana agama. Sok berdoa, apal doa-doana aja can, apal apal itu doa eta, ayat eta. Bismillahirrahmanirrahim, mangga. Wa qur rabbi, bisa ningali di Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 80, wa qur rabbi adkhilni, wa qur rabbi adkhilni, wa qur rabbi
adkhilni wa qur rabbi adkhilni apal tambahan wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin mudkhala sidkin wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin apal teruskan wa akhrijni mukhraja sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli milladunka waj'alli milladunka wa qur rabbi anzilni mujalas wa qur rabbi adkhilni mukhraja sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli milladunka waj'alli milladunka sultanan nasira wa qur rabbi sarang wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli min ladunka sultanan nasira wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli min ladunka sultanan nasira apal eta teh lamun arek urang keur suluk nya berjalan naikkeun hate menuju ka Gusti Allah Taala mugi perjalanan teh ulah nyeleweng ka mana-mana ulah nyeleweng kana perjalanan setan perjalanan jin gitu nya lurus tah engke geus nepi ka Gusti Allah Taala turun deui ka makhluk ulah seperti anu dianggapna gagalnya geus nepi ka Allah teh teu kudu salat cenah geus nepi ka pangeran mah maneh we salat mah cenah Islam anu anyar keneh ulah pipilueun mama mah cenah ulah geus mahi mama mah ku salat daim mahi mama mah ku salat hate wungkul cenah eta salah ngaranna jadi menta asup anu bener keluarga anu bener. Nah, terus dina perusahaan urang ngarencanakeun arek hiji usaha ye rek anu tamenta Gusti Allah Taala ya Allah abi rek asup kana hiji perusahaan ieu moga-moga sing perusahaan anu baik-baik terus di dalamna kita ngalaksanakeunna bari baik-baik waj'alli miladun ka sultanan nasiro nyuhunkeun Gusti Allah Taala kana pamimpin anu nulungan kana naon kitu wawasan atawana wiwaha atau rencana anu bagus-bagus. Kalamun dina pemilihan mah ya doa di mana asup ka ruang bilik etanya TPS urang dirinya urang ngadu ka Gusti Allah Taala muga sileungeun teh ulah salahan nyolokan dolin. Nah tadi teh resiko nanya kamu nyolokan dolin. Sawangsulna lamun bener urang ya kajalma anu hak, anu bener jalma ana nu dipilih ku urang teh 5 tahun seluruh kebijakan kebenaran manehna urang ngilu boga ganjaran
Jadi kebijakan-kebijakan pemimpin anu kurang dipilih bari bener manehna akur nyah ka rakyat, nyah ka pemerintahan, nyah ka negara, nyah ka agama. Tah setiap kebijakan manehna dijadikan keputusan, urang milu menang ganjaran. Sok kapal gendi. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alli min ladunka sultanan nasir. Ayo sarang. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alli min ladunka sultanan nasira. Wa qur rabbi anzilni muzan wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin waj'al wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alli min ladunka sultanan nasiro. Nyuhunkeun waj'alli, muga Gusti ngajarikeun kami sultanan nasiro, boga pamimpin teh anu nulungan kami sadaya, nulungan ka negara, nulungan ka rakyat, nulungan kana agama. Lamun ayeuna urang dikersakeun upamana salahan milih urang teh, nah atuh milih teh jalma anu dolim. Nah, ibnu sadaya dicarioskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantah likar ra'iyatu wa in kanat dolimatan musiatan idza kanat ulatul amri hadiatan mahdiatan. Kekuatan pemerintah eta luar biasanya, teu bisa dilawan kekuatan pemerintah mah, lantaran cukup segalana. Ahli persenjataan aya, ahli ekonomi aya, ahli berpikir aya. Jadi negara eta cukup kumpit, cukup kuatnya. Teu bisa orang atau mal bisa orang artinya ngalawan karena kebijakan pemerintah. Lamun ayeuna pemerintahna dolim, sok sanajan masyarakatna berkarakterkeun baik-baik, masyarakatna upamana teh mah diajakkan hade teh daek, ngeun umarona pemerintahna dolim, moal aya kemajuan atau ana moal aya karegregan hirup, terus salawasna pangeusi negara selalu resah jeung gelisah. Lantah likar ra'iyatu moal ruksak rakyat. Ayeuna sok sanajan ayeuna berkarakterkeun jelek, berkarakterkeun jahat, ida kanat ulatul amri hadiat mahdiatan, lamun pamarentahna pamarentah anu jujur, pamarentah anu bener, pamarentahna nyaah ka rakyat, nyaah ka negara, nyaah ka agama. Sanajan rakyatna rada karakterna karakter kurang bagus, moal ruksak pangeusi negara. Tapi sabalikna, walakin tahlikar ra'iyatu wa in kanat dolimatan musiatan wa in kanat hadiatan mahdiatan idza kanat wulatul amri dolimatan musiatan. Tapi ayeuna bakal ruksak negara, bakal ruksak rakyat, sok sanajan rakyatna baik-baik, rakyatna boga sifat-sifat taat, lamun ayeuna pamarentahna dolim, pamarentahna pajirnya, pamarentahna lacut, pamarentahna teu bisa kapercaya, teu amanah, maka pangeusi negara bakal ruksak. Sanajan boga karakterna karakter hade. Jadi sanajan ayeuna masyarakat aing baik-baik, lamun ayeuna pamarentahna dolim, eusi nagara urang bakal ruksak, bakal hancur. Itu pentingna urang ngabogaan pamimpin anu jujur, pamimpin anu kepercaya, pamimpin anu nyaah ka agama. Sok apal ngendi sah. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin
waj'al li min ladunka sultanan nasira wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ibnu sadaya, urang teu bisa maksakeun takdirnya, teu bisa maksakeun kehendak Allah. Allah uninga anu bakal jadi pamimpin saha, anu bakal jadi presiden di negara urang, anu sababiahna ku urang dipilih dina tanggal 14 engke, tinggal kurang ti 2 minggunya, tinggal sabaraha poe deui rek menentukeun pamimpin naha anu dolim atawana henteu. Ibrahim sadaya, ketentuan ti Gusti Allah Taala teu bisa ditawar, mung aya syariat. Syariatna atawa dohirna lamun pangeusi nagara taat ka Allah, taat ka Rasulullah, insyaallah ku Allah Taala diberi pamimpin anu jujur. Ngeun lamun pangeusi nagara jalma'na lalawara teu peduli kana agama, kana agama masing-masing baik kitu nya teu perhatian, nah Allah bakal nguji ku mapadinkeun pamimpin anu dolim. Di mana awalna hadis Nabi ngadawukeun, sayati jamanun ala ummati, bakal datang hiji zaman ka umat kami ke di akhir, yafirruna minal ulama iwazzu'ama, kabur kaluar tina ajakan tina pemahaman ulama, tedeket ka ulama, kalakuanana temambo-mambo kana aturan ulama. Tadi mana pangeusi nagara, di mana hiji daerah rakyatna geus teu peduli kana ajakan ulama, payab taliyahumullahu bisalasi baliyatin, maka Allah Taala nguji ku tilu ujian. Naon hiji-hijina, lamun jalma geus jauh tina ajakan agama, pangeusi nagara jauh tina ajakan agama, komo ngaji geus nanahaon cenah ngaji kitu nya. Ngaji kalah di imah cenah kumaheun piring, baca acak-acakan seseuheun cenah digarap. Kenaana teu menghaji wae cenah eta aneh cenah ngaji wae nanahaon cenah ngaji kitu nya. Aya nu kitu teh artina teu peduli kana urusan agama, komo kitu nya. Eta na suara adan lamun dibanding-banding jeung suara kidung enakan kidung jeung kitu nya. Jadi penghinaan atau teu peduli kana agama. Tadi mana masyarakat geus teu milu kana ajakan ulama, Allah maparinan balai tilu. Hiji, rupia barokatun minal kasbi, bakal diilangkeun barokah kasab. Pare alus, hargana mahal, duitna kemana manya? Anyar kene geus teu boga duit, artina kurang barokah. Kurang barokah jadi sakedeung-sakedeung terasa antenya. Aya naon kitu lega pikiran teh. Asa anyar keneh kakara ge 2 minggu beres panen eta emok geus teu kabayar diwae. Bener ku teu barokah teh ngaranna. Ya padahal mah usaha urang nya lumayan. Usaha urang teh tapi teu buktina mah dia jadi riweuh jeung riweuh we dunya teh. Anu loba meunangna riweuh teu barokah ngaranna. Ari barokah teh aya barokah doir, aya barokah batin. Naon definisina barokah? Ziyadatul khair, tambah hade. Tambah hade secara doir usaha urang maju, terus berjalan maju ningkat. Secara batin usaha urang teh gampang diajak kana kahadean. Aya bangunan masjid gampang gitu nya. Muka kenana loket teh sok deui gitu nya. Eta ngaranna barokah. Nambah hade, ledi kekes-kekes wenya duit teh. Padahal dina waktu na duit rek keluar mah keluarnya.
tahun ieu teh duit urang terik menang sakitu, tapi duit eta teh bakal keluar. Lamun teh dikaluarkeun ka masjid ge bakal keluar we nya. Sanajan teh dikaluarkeun pake zakat pasti bakal keluar. Naon we carana teh? Rupa-rupa jalanna. Duit teh kudu keluar. Sanajan teu ayeuna ku jalan agama upamana. Mawi didaukeun ku badul hukama man lam yakbil Allah bimulatopati lisan kuyida ilai bisal silim dihan sahajal ma anu temadep kawis Allah Ta'ala ker loba duit ker ayana subur ker loba kabunga temadep ka Allah Ta'ala ku cara jariah atau kumah gitunya ke bakal dibalikkan hatena ka Allah ku ujian gering ku ujian naonnya bakal dibalikkan ku Allah ku cara-cara anu lain. Jadi sameme urang ayana dibalikkan ku Allah ku kamadaratan ku kamasakatan sok gera balik we ka Allah ku kaenakan ku keberuntungan. Emang geus kitu nyatana waktuna kaluar mah sok sanajan ayeuna kurang dikakas kekes ge kaluar we pastinya duit mah kana sak sanajan teu disalurkeun di jalan agama Allah. Lobanya urang ngabandungan urang sorangan atawa ngabandungan baturnya eta duit dina waktuna kaluar mah zakat teu dibayar, mah naon teu dibayar, jariah teu. Waktuna kudu kaluar mah nya. Kaluar we eta si duit teh nyarina. Ji, rupiah barokat milakasmi. Lamun jalma lingkungan urang geus teu peduli kana agama, teu ngadenge kana ajakan ulama, hiji balai Allah Ta'ala moal bisa ditawar, hilang barokah kasab. Boro-boro ku saeutik dunya sanajan loba oge resah jeung gelisah we kitu nya ku dunya teh. Asa teu mahi bae. Jadi lamun ayeuna di urusan rezeki teh mah rezeki anu paling baik nyata rezeki anu diparikeun ku Allah Ta'ala dibarengan jeung rasa cukup. Jual ti Allah Ta'ala teh 1 juta cukup rasa dina hate teh nya. Datang 500 ribu duit teh cukup rasa teh henteu. Teu harang ngak si hate teh. Datang 10 juta cukup rasa teh. Lamun ayeuna teh barokah mah datang 100 juta. Waduh kurang ieu, kurang ieu, kurang ieu. Eta teh teu barokah ngaranna. Teu dibarengan ku cukupna. Jadi rizki anu baik adalah rizki dipaparingkeun ku Allah Ta'ala bari dibarengan jeung rasa cukupna. Kaduana di mana ulama di mana ayeuna jalma-jalma teu peduli kana ajakan ulama mautun bila imanin diuji ku Allah dibare balai maut teu mawa iman teu mawa Islam. Naudzubillah min dalik. Ladang ngaji, ladang jariah, ladang gawe hade ka indung bapa, gawe hade urang bela ka salaki sagala rupa eueuh padilahna lamun urang maota teu iman teu Islam. Ujian anu luar biasa ayeuna mun urang di akhir ke akhir hayat urang sakrutil maot lamun ayeuna teu mawa iman Islam tah jalma anu di dunyana jauh ti ulama jauh tina ajakan ulama maka engke maotna naudzubillah moal mawa iman moal mawa Islam. Nomor katiluna balai anu teu kawilang kawilang gede deh nya teu kurang gedena balai naon sallatahumullahu bisultanin jair di mana jalma pangeusi nagara geus teu peduli kana agama teu peduli kana ajakan ulama ku Allah bakal dibere pamimpin anu dolim pamimpin anu jahat duit rakyat dibikin di pake kesorangan duit dari poya-poya tapi karena susan triliun gitunya duit rakyat eta pamerintah anu di mual bisa ditawar lamun pangeusi nagara teu peduli kana ajakan ulama sallatahumullahu bisultanin jair bakal dibere pamimpin anu dolim bakal dibere pamimpin anu lajut di mana pamimpin geus dolim maka rakyat selalu kesusahan terus gitunya resah jeung gelisah ti pamimpin ti ditu nangis jahat engke ka hareupna oge jahat aya kumaha lamun ulama ulama nu deket ka sultan jair eta sultan anu dolim eta sa ulama pajir ngaranna engke aya anu deket ka sultan jair ka sultan pamarentah anu dolim engke bakal aya merapat ka dinya ajengan anu pajirnya. Jadi sultan jair ngahijina sepaketna jeung ulama pajir. Lantar ulama pan aya ulama ukhrawi, aya ulama duniawi, aya ulama su'nya, ulama busuk, aya ulama teh ulama anu warasatul anbiya. Tak ulama-ulama anu bakal deket merapat ka sultan jair, ka pemerintah dolim, tanya aya di bawah ketiakna jalma anu dolim ka pemerintah dolim saha ajengan-ajengan anu pajir gitu. Ibnu sadaya eta ulama pajir
keur urusan dunia aya urusan agama dohir, eta aya oge manfaatna. Majuna agama dohir, bangunanana, pendidikanana, agama dohir, eta teh loba dipajukeun ku ulama-ulama pajir anu deket jeung Sultan Jair. Lantas ulama pajir deket Sultan Jair, lamun menta bangunan dibere panggeulana. Kanu jauh mah teu buru-buru dibere itunya. Terus aya lamun mere bantuan naon dibere itunya. Kelantaran mana deket ka Sultan Jair. Dokanya Nabi innama yu'ayyidu hadadin birujul pajir. Ke diharap bakal kealaman. Umat kami bakal maju na agama dohir teh ku ulama-ulama pajir. Nyata ulama-ulama anu deket jeung Sultan Jair. Muka-mukanya orang ke 14 hari ke depan atau 10 hari, 12 hari ke depan urang nentukeun seorang pemimpin, mudah-mudahan ulah dibere ku Allah Ta'ala, ulah diuji dibere Sultan anu Jair, Sultan anu dolim. Waqur Rabbi, mangga. Waqur Rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli min ladunka sultanan nasira. Waqur Rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli min ladunka sultanan nasira. Geura tetepkeun hati urang, geura non kitu istiqomahkeun hati urang. Pilihan urang teh ieu, ikuti kata hatinya, ikuti kata hati anu ngajak kebenaran, ikuti kata hati anu dibarengan ku ilmu, ulah dibarengan ku nafsu. Lantaran lamun aya urang ngikut kana kata hati anu dibarengan ku nafsu, akibatna cilaka keur urang. Urang geura tangtu, geura tentukeun beberapa hari ke depan, urang geura tentukeun rek milih teh nu mana, pilih ku urang anu kira-kira minimal kitunya nyaah ka agama, nyaah ka nagara, nyaah ka rakyat. Ulah nyaah ka dunya wungkul, nyaah ka nagara wungkul, teu nyaah kana agama. Lantaran urang mah agamana agama Islam, ngikuti kana aturan Rasulullah sallallahu alaihi. Cik Rasulullah di mana dihadapkan orang karena beberapa pilihan dina rumah tangga, dina pilihan ayeuna nyeun pamimpin nagaranya, amun rumah tangga syarat-syarat lain geus kumplit, pilih pad parbidati din. Cik Rasulullah lamun orang dihadapkan kan beberapa pilihan pad par sanggeusna ieu alus, ieu alus, ieu alus, cik urang teh nya ieu program alus, ieu program alus, program alus. Pilih pad parbidati din, pilih jalma anu bener-bener nyekel kana agama. Pad par milih anjeun, hasilkeun ku anjeun pilihan teh bidati din anu boga agama, nu nyaah kana agama. Di mana ayeuna urang milih ka pamimpin anu boga agama, taribat tiada ka engke nagara urang bakal jadi nagara anu subur makmur, gemah ripanuh jinawi. Baldatun toibatun warabun gopur, nagara-nagara subur menang hampura ti Gusti Allah. Urang malain tujuan ayeuna rame atau masyarakat ayeuna subur, tapi teu meunang ridho Allah, lain tujuan urang. Urang mah tetap baldah toibah robun gopur, nagara subur makmur menang hampura ti Gusti Allah. Moi moga-moga nya urang menang pamimpin teh pamimpin anu bener-bener ngabogaan agama, anu nyaah kana agama, supaya hirup urang jadi menang hampura, menang ridona Allah Subhanahu wa taala. Waqur Rabbi adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin waj'alli min ladunka tos. Mana ieu pangkolot aya? Kita maca puseting deg-deg-deg-deg nya. Pilihannya apal can. Eta teh can keneh wae, geus aya 70 mah teh. 70 kali mah aya ya. Lamun nu pinter cukup ku Tamsirin Wahidin sekali dibaca apal. Itu nu pinter. Lamun anu bodoh bi alpi alpi tamsilin, 1000 contoh 1000 balik anggar can apal gitu ya. Siap bareng di Waqur Rabbi adkhilni
mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sid milladunka nan nasir. Oke, lamun di imah teangna dina surat Al-Isra ayat 80. Bisa incan apal di madrasah, di majlis, ke di imah ditinggali deui surat Al-Isra ayat 80. Bareng deui. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraj milladunka sultanan nasira. Dua balik deui. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alli min ladunka sultanan nasira. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alli min ladunka sultanan nasira. Apal insya Allah. Lamun can apal berarti can bisa. Engke ge lamun geus apal mah bisa. Sok sing kena apalkeun. Lain kur pemilihan unggulnya, setiap urusan anu kurang dilakukan minta ka Allah Taala, sing urang masuk ka eta perusahaan baik, keluar tina perusahaan baik, masuk lancar usahana, balik menang gede batina, kan gitu lamun dina usahana.